Mang Jack, geuning loba bibit kado euy, nu saha ieu euy? Ah, piduiten. Bibit kado. Euy. Nu urang atuh Nur. Beneran keur butuh pisan Bah Jack euy. Dijual teh ieu teh. Kok ku urang dimurahkeun, lamun ek dibeli kabeh Nur. Nah, dimurahkeun ieu teh, Bah. Heeh, sok asal dibeli kabeh. Nah, bener ya teh. Bener. Sepanan ku aing bae. Kok bae aing mah cebanan oge sok. Mana duit teh? Bener aing keur butuh pisan Bah euy. Sabaraha hiji Bah euy? Hitung we 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 22 hiji 22 kali 10.220 200 we heuh. 200 lah ku aing cash ieu mah ya. aing geus dimurahkeun. Alah, heuh bae lah. Ieu nya. Ya, Pak Nur, nya sing jara di duku anu subur sing loba heuh. nuhun nya Bah. Sami-sami. Aing euy, mantap yoga loba euy bibit-bibitan. Aing mah ieu mah yakin euy papelakan. Milik mah dari mana aja. Lagi ngopol oge. Menang duit. Si Masur keur naon? Ngumpulkeun bibit aing. Nur, Woi, aya bibit aing ka manakeun? aing kamanakeun ek dibawa ieu menang meuli aing na. Na meunang meuli kumaha ket? Ieu mah bibit aing. Menang meuli teh si Abah Jack dieu. Kabeh teh kurang diborong 200.000-an. Nah, Abah Jack ket. Teh Abah Jack na ieu mah bibit aing na ngacaprak sia ku aing ngelaporkeun ka polisi. Dapan aing menang meuli teh si Abah Jack dieu. Menang meuli kan ieu mah bibit aing. Bieu cek si Abah Jack nu manehanana ieu teh. Cih. Aing nelpon polisi ya? Aing mah geus menang meuli aing mah ieu mah ieu. Nah, ngogok keninganan ieu mah ka aing ngebohong. Waalaikum. Pak Kapolsek. Ya, iya Mang Jack ngajual bibit. Asupna kumaha ya? Goblok Mang Jack. Ah, si goblok, si kunyuk na bibit aing udah dijual. Untung paling kanyahoan mantel, lamun teu kanyahoan dibawa meureun. Awas ya Mang Jack ku aing papanggih ku aing diceger. Mantap aing tulus ieu mah ngaliwat euy. Anjing aya barudak cai deui geus kadari ieu. Bang, kernaon mah? Keur ngalak-kalapa aing mah. Mamang mah ngomong teh padu coplok paneta keur nguseup. Maneh deui apal aing keur nguseup nanya deui sia teh. Kadar ge nanya. Mantap. Nang loba, Mang. Lagi erek aing ngusupna oge. Mayan tato aing, Mang. Aing nang ieu. Jeung Mantap. Mang deui, buru Mang minta hiji mah. Bola atuh pancan menang loba. Ai iya, pandus menang loba. Mang Nur mah nyepedit pisan jalan di web lah dong kos kamari. Goblok. Si goblok dasar barudak edan. Sok atuh ngawat Nur sia mah pancan arek bebantu sia teh ilu teh kumaha bungkang mengkeng mah kitu. Gampang aing mah kuatana heuh. Sok. Sok Mang. Deuleu tuh kaget aing mah kumaha. Kuat euy. Atuh lah bangkung kitu sia mah. Siap. Ieu mah tarik wa. Oh, tar lah. Lain cara gawe berat. Biasa yang di Banten, Wak. Oh, itu. Rupi bantuan pi ya? Sok. Ieu mah cetek ya. Sok waseueus sia teh. Alah, geus gampang. Sok atuh ningali. Ngawat atuh. Sok. Aduh, Pi, asa teu sanggup aing Pi euy. Sia aos ku aing geura wah. Sarua. Ya, nang di mana ya? Dipipir si Paisal yang kamu orang kene ada dia ala. Oh, jeung gede pisan euy. Aing teh si Paisal teh aing teh ala saunang ka. Nah kalau kangalan nangka jeung cak. Jago pisan teh sisa. Awak we jangkung ikung gede.
Tapi eta otakna beleguk-beleguk deui. Lain belagu kan malaweng si paisana mewe HP sia teh. Oh sarua beleguk eta teh. Aja tuh beda jeung malaweng mah sarua beleguk. Nya beda ge da jeung malaweng mah sia teh malaweng. Beda naon eta? Yo, kayak dari belagung mah kieu ya sia teh ya. 67 ditambah 42 tambah 3 sabaraha? 13. Nah, eta belagung nu kitu kayak ngaranna. Saya beleguk Kang, aing mah teu perlu mikir pada bagian puasana mah. Puasa aing mah hoream mikirna. Lah nyawa mah tuh sampai kok Bang jauh kan ting nanyakeun ka aing. Segala santun nanyakeun ka aing geus aing balik. Cih, ari sia burik na manjang burik. Sal, bapak rek janggian heula di Situwangi, bapak ka ditu heulanya. Ek lempang we jalan dia eta. Mari tungguan warung. Bang Doyok ini kesempatan aing bisa ngaju ke si Isal. Wah, aing aya mangjek di ke warung we. Pasti nganjuk. Wah, aing kudu ka dieu ya, aing moal waras, aing pasti nganjuk ka si Isal. Pasti mangjek mah lamun ka si Paisa mah sok nganjuk wae ku aing ti tukang jadi intip. Sal. Nyokot heula rokok Sal, kopi aja ge ya, Sal. Ah, ulah mangjek. Ulah nganjuk mah. Atuh Sal kayaknya dibayar ku urang teh ieu. Roti Sal. Dia ku kuehan euy di imah loba tamu atuh. Kayaknya dibayar. Kopina atuh Sal, kopina. Tapi benernya isukan dibayar. Sakumaha ieu? Sarutoy Sal, sarutoy. Rokokna we 2 bungkus rokok. Loba-loba teuing. Pan aya tamu aing di imah. Bener sia bayar. Isukan ge dibayar. Sal, aya ucing ka dieu golong pindang. Manjek ku aing teunggelan ya pusing aing. Aya ke mangjek tah. Mangjek meuli naon eta loba teuing? Iya, meuli Mang Doy, aya tamu di imah, meuli rokok jeung kopi. Tah Sal, sabaraha teh kabeh Sal? Oh, alhamdulillah tuh heuh. Berean keresek atuh Sal. Keresekan atuh piraku, anu meser. Set dari keresekan di Sal, da lain nganjuk atuh. Ari aya nu meuli keresekan, sok keresekan. Hitung tah. Ieu cicisna tuh, Sal, sabaraha? 60 ribuan manjek. Eta cicisna Sal. Sal. Oh. Nuhun Sal, Bang Doy. Nuhun. Siap. Heeh. Atur nuhun. Nya sami-sami. Siap. Tara nganjuk kurang. Oh, percaya aing lu batis. Nuhun. Heun. Sieun sia teh aing nyaho tah. Ek nganjuk pasti. Pasti nganjuk ku aing tak kalau ku ieu. Oh, apa tadi nama panek nganjuk eta teh kumaha nya? Geus kapaca ku bapake pasti nganjuk. Bakso tahu. Siomay. Mang. Ieu siomay. Mohon Kang, siomay. Bade sabaraha? Ai biasana sabaraha? Aya nu 10.000, aya nu 5.000-eun. Tiasa bade sabarahaeun. Sok wae sabaraha wae asal ulah 200 ribuan. Sok. Lapar ya? Siap. Bade naon wae? Nah nanyakeun ka aing pandidinya nu dagang nage. Wah gelo. Pat si Akang nu bade mesenna, bade naon wae? Ari didinya dagangan naon? Tadi dicarioskeun, aya siomay, aya tahu, aya kentang. Heujieukeun aing geus lapar yeuh. Ohun, ieu teh bade naon wae? Aji, geus nanyakeun deui ka aing. Pandidinya nu dagang nage. Badinya we. Hei. Lihat. Aing makanya teh geus dibalian. Mang.